Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi yatarahamu ibadul mu'minun wa bi inayatihi wa taufiqihi yahtadi dhalun wa yartaji'u zalimun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa timbal rahimakumullah, ayat katilu dina surah Al-Baqarah marupakeun penjelasan di ayat kedua nu nerangkeun yen Al-Qur'an itu hanya akan menjadi petunjuk bagi mereka yang bertakwa. Maka ciri-ciri dan bagaimana supaya orang bisa bertakwa itu diterangkan di dalam ayat ketiga, yaitu alladzina yu'minuna bil ghaibi. Yang pertama harus beriman kepada perkara yang gaib. Wa timar rahimakumullah, maka hiji perkawis iman. Iman itu urang sadayana sok kauninga kahiji senanya tasdiqun bil qalbi, ngabenerkeun ku hate. Nu kadua iqrarun bil lisan, harus ada pengikraran melalui lisan, dan juga harus ada pembuktian. Wa amalun bil arkan, dan juga mengamalkan dengan rukun-rukunnya. Maka orang-orang yang beramal tapi dina hatena teu iman teu disebut iman, paling oge ngan ukur sakadar Islam. Sama demikian pula orang yang munafik itu sarua salat nama tapi di dalam hatinya tidak beriman. Ada juga artinya orang-orang yang beriman di dalam hati tapi tidak mau mengikrarkan dan tidak mau mengamalkan dalam perbuatan, berarti imannya itu tidak sempurna dan tidak ada pembuktian. Maka dalam kalimat-kalimat di dalam Al-Quran, orang yang beriman itu selalu beriringan dengan wa'amilu sholihat, karena harus ada pembuktian. Iman itu mendorong seseorang untuk bisa melakukan sesuatu. Kenapa? Karena iman itu kepercayaan di dalam diri yang berimbas kepada perbuatan-perbuatan yang didorong oleh keimanan tersebut. Sanajan can katingali, sanajan can karasa. Kan Bapak oge sadayana angkat ka dieu teh ku alatan iman. Dalam lain ku alatan iman mah nepikeun ka gugah subuh, keur berarti berat bari tiris situnya naon nu ngadorongna. Itu tidak didapatkan oleh mereka yang tidak mempunyai keimanan atau keimanannya lemah. Kepercayaan bahwa ada yang dijanjikan oleh Allah dari pahala ketika subuh berjamaah, ketika melaksanakan sholat di awal waktu, eta mah kudu beunangna ku iman. Teu bisa beunang ku anu sifatna material atau napi sifatna pragmatis. Maka iman itu lebih sederhana, kata Imam Bukhari adalah sebut antu minu bima ji'tu bihi. Nabi Muhammad mengatakan bahwa iman itu sederhana, mengimani terhadap apa yang datang kepadaku. Nah, orang-orang Yahudi Nasrani iman ke Allah, tapi ketika apa yang datang melalui Nabi Muhammad dari Allah teu diimanan, dia tidak disebutkan sebagai iman. Malah Allah sebutkan innal ladzina kafaru min ahli kitabi wal musyrikin. Disebutnya dia sebagai orang yang kafir dari ahli kitab dan juga orang-orang yang musyrik. Nah, maka iwati marhamakumullah jalana kuncina ngan ukur hiji melalui apa yang didatangkan oleh Nabi Muhammad. Sebab kan percaya ke Allah tapi terpercaya ke Nabi Muhammad itu masih gak tahayul. Sehingga percaya ke juri gitu. Di mana ayana juri? Itu deui lamun percaya ka Nabi Muhammad tapi terpercaya ka Allah, musyrik ngaranna. Nah, kudu percaya ka Nabi Muhammad heula, sabab kan Nabi Muhammad anu bentukna wujudna sarua jeung urang. Tapi dia menerima wahyu dari perkara yang gaib.
Lamun urang teu melalui Nabi Muhammad yang wujudnya sama seperti kita, bagaimana kita meyakini Allah itu ada? Nah, oleh karena itu iman itu ikhwati iman rahimakumullah disebutkan sebagai ciri yang paling pokok dari orang bertakwa. Nu kadua objekna gaib. Nah, gaib di dieu tong kabayangna ciga di masyarakat ilmu gaib, perkara-perkara yang gaib nu kabayang teh kitu we kuntilanak, genderuwo. Padahal gaib itu adalah sesuatu yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan justru ketika manusia dibuktikan tidak ada kemampuan itu di gaib. Jadi anu gaib mah dina kalimat bahasa Arab mah goba nate hartos nate indit dekat tingali. Lamun misalna aya hareupeun terus teh misalna teh indit, tah geus ayeuna mah geus indit mah goba ngaranna teh. Teka tingali indit teu aya anu teka tingali aya teu gitu nya aya kan tadi aya di dieu terus nalika indit goba eta secara bahasa. Jadi teu kabeh anu teka tingali eta teh disebutkeun teu aya dan gaib mah justru aya ngan teka tingali. Nah make teka tingali kemampuan akalna, kemampuan anu menerimana melalui panca indera teu kahontak kadinya gitu. Nah da terbatas urang mah tong wakama perkara nu wujudna gaib kan kahalangan ku pantau oge kahalangan ku tembok teu apa urang aya nu di jerona naon. Itulah keterbatasannya manusia. Nah maka Allah Subhanahu wa taala justru perkara-perkara yang gaib ini standar keimanan. Da aya katingali mah atuh naonan. Teu kudu disebut iman, katingali, karasa, kadampa. Justru kudu beriman teh kanu teu katingali tapi bener-bener aya. Nah, orang-orang yang kafir itu tidak mau menerima Allah Subhanahu wa taala. Lamun can katingali. Kumaha bentukna? Ciga nu dikatakan la nu'mina tidak akan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala hatta narallaha jahra sampai arona katingali siga kumaha. Tah ieu teh lain iman aya geus katingali mah gitu. Mun surga jeung neraka katingali terus urang jadi balalager kabeh lain iman kitu mah. Justru iman itu pembuktian sesuatu yang diyakini tapi tidak kelihatan katingali. Nah, di dalam Al-Qur'an aya 2 ayat goib kebalikanana naon? Dohir mah batin kebalikanana. Aya goib aya dohir mah batin. Hah? Goib hadir. Tawan dina bahasa urang. Jadi anu hadir aya nu goib. Kasabab katingali ngan ayeuna teh hadir. Mun dina Al-Qur'an mah gaib teh kebalikanana syahadah. Aya alimul ghaibi wasy syahadah. Yang mengetahui yang gaib dan syahadah. Syahadah itu katingali nemrak gitu. Nemrak. Cing, amun diciptakeunana gaib heula atawa syahadah heula. Urang heula anu katingali atawa nu teu katingali heula gitu. Gaib heula. Jadi gaib heula diciptakeun ku Allah nembe aya syahadah. Dan syahadah ini adalah wujud ciri alamat adanya yang gaib. Kitanya di pandangan gerak. Kunaon bisa gerak? Ya teh bentuk syahadah gerak nanti. Tapi ini kan perwujudan dari adanya energi otot yang bisa menggerakkannya. Listrik katingali caangna. Mun kanu tip, kanu sidi katingal kadangu suarana. Tapi kan itu perwujudan ada tenaga listrik yang mengalir yang tidak terlihat. Karasa urang misalnya teh. Nah, demikian pula wujud syahadah yang nemrak di alam dunia ini adalah perwujudan dari perkara-perkara yang gaib. Mata lamun misalnya nyebatkeun Allah aya di mana cirina nya eta urang. Ieu teh urang teh ciri-cirini ayana Allah. Ieu teh alam semesta teh ciri-cirini ayana. Amun misalna
cai dina gelas asalna pinuh terus tanya atan. Nah berarti orang yakin teu aya nu nginum, yakin. Nah cai na meakan saha nu nginumna teuing. Nah gitu karena gaib sederhana, dia menunjukkan pada sesuatu yang benar adanya walaupun kita tidak mengetahui zatnya. Termasuk dua iman rahimakumullah ieu barang-barang alat teh kan aya nu nyieunna saha teu terang saha-sahana, tapi kan urang yakin aya nu nyieun da mah ujug-ujug jadi. Namun ka perkara-perkara nu leutik wae urang percaya bahwa ini ada yang membuat. Nah urang nu sagede kieu nu kacidak luar biasa kompleks alam semesta, nah ujug-ujug jadi sorangan amal mungkin. Nah orang beriman itu dituntut kepercayaan pada perkara yang gaib. Yang kedua, rahimakumullah, cirinya orang bertakwa itu harus mendirikan sholat. Kalimatnya yuqimuna sholata, mendirikan sholat. Nah maka konsekuensi dari yuqimuna sholat itu karena memang perintahnya bukan melakukan sholat tapi mendirikan sholat. Bahasa orang menegakkan sholat. Maka ada kategori satu yang menegakkan sholat. Pertos doa Nabi Ibrahim, Rabbi ij'alni muqima sholat, jadikan aku orang yang menegakkan sholat. Ada juga orang-orang yang sholat saja. Disebut sepertos dina surah Al-Ma'un atau Nabi Al-Mudasir, lam nakum minal musallin, kami bukan orang-orang yang suka melakukan sholat. Nah anu musallin mah hanya melakukan sholat saja. Nu kieu mah masih keneh aya kemungkinan tergelincir kepada neraka karena sholatnya itu tidak menjamin dia selamat. Tapi orang-orang yang mungkin sholat, menegakkan sholat, dia itu sudah dijamin ku Allah. Jadi orang-orang yang bertakwa, dan yang bertakwa itu adalah orang-orang yang selamat. Namun bedana al-muqimuna sholat ini seperti di dalam surah An-Nisa. Lakin rasihuna minhum fil ilmi wal mu'minuna yu'minuna bima unzila ilaika, tasbatkan wa muqimus sholata wa mu'tuna zakat. Nah orang-orang yang mendirikan sholat itu diawali itu dengan rasihuna fil ilmi, mereka sudah tahu ilmunya. Tak timar rahimakumullah, urang negakkan sholat ngangkat pandangan dugikeun ka pundakna, nepikeun ka sujud, nepikeun ka kituna, lamun teu didasaran ku ilmu kade bisi ngan ukur sakadar sholat hungkul. Kan aya sholat hungkul mah budak oge bisa, tapi jalma-jalma nu imam mah yakin bener ieu teh sholat teh aya goler-golerna, aya landasanana. Nah ini dikatakan sebagai ciri yang kedua, mendirikan sholat. Yang ketiga, wa mimma razaqnahum yunfikun, dan dari apa yang kami rezekikan pada mereka, mereka itu menginfakkan. Nah make kudu diinfakkeun, kan urang anu neangan, kan urang nu capek katanya. Nah make kudu diinfakkeun. Hewat iman rahimakumullah, betul ada usaha manusia mendapatkan rezeki itu, tapi usaha manusia itu sepersekian kecil dari dapatnya rezeki tersebut. So ngagali oli di tengah laut nya eta teh hese, tapi aya moal olina usaha nepikeun karibuan tahun dari plankton yang beku itu jadi oli, jadi minyak bumi. Urang mah ukur ngaluarkeun melak urang kan ukurna 6 bibit, terus nyebor kadang nyebor oge henteu unggal poe kitu nya, terus nalika buahan dipetik eta nu tiap waktu tiap detik tina bibit kaluar nepikeun ka tangga, kecamba kaluar nepikeun ka rantingan, batang kaluar daun nepikeun ka kaluar buah nage karasa ku urang aya nu amis aya nu haseup usaha. Maka Allah Subhanahu wa taala seolah-olah meminta kepada kita bahwa ada hak Allah yang lebih besar. Niku Allah teh dipinta itu melalui infak, dan dari apa yang mereka
dapatkan dari rezeki itu mereka menginfakannya nah dan didorong ku kasadaran urang mah teu mutlak meunang teh gitu. Ada sesuatu yang lebih besar sehingga rezeki itu dapat kita terima tah mun sadar kadinya mah gampang ngaranna. Di sini yang disebutkan bukan zakat tetapi infak. Infak itu tidak terbatas oleh aturan. Mun zakat ngan ukur 2,5%, maka infak itu teu dibatas. Bisa jadi lebih loba tergantung naon tadi. Keimanan terhadap Allah Subhanahu wa taala sedalam apa nepikeun ka wani ngainfakeun. Ada seperti sahabat mau infakkan semua hartanya, ada yang setengahnya, ada yang ketika mawa bikeun kabeh, tergantung dari kedalaman infaknya, kedalaman imannya. Pembuktian ini wa rahimakumullah adalah pembuktian ciri dan juga cara bagaimana manusia meningkatkan derajatnya menjadi orang-orang yang bertakwa. Insyaallah urang lajengkeun qul qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.